Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan lajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah der. Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Aji Sutra katingali paromana beki hegar ngadenge anu jadi bapana nyarita seperti kitu teh. Kadenge Aji Sutra nyarita deui. Tah kitu ayu. Malah ari akang mah waleh bae teh ayeuna oge. Sanajan akang lalaki tapi dina hal ilmu silat mah jelas. Moal mampu mapakan kana ajen tahapan pangarti ayu. Jadi wajar we lah upama engkang hoyong ngaronjatkeun ajen pangarti ilmu silat. Ku cara diajar di ka salila ayu. Ayu mah nganti imut ka Aji Sutra bari tos kawalon. Ah. Sok rupi-rupi bae Kang Aji mah. Bet pilaku abdi ngurak kene kieu tos kana janten guru. Tacan wayah tuh Kang. Juragan Gandara kadenge milu di cumarita. Ama 1 juta nu dilisankeun bieu ku hidep. Sabab ku cara kitu hidep malah laras anjeun oge geus salahna cek Ama. Lamun diajarkan jurus. Sabab kangararan jalma anu lemah mah geus jelas ditincak batur. Ditina ku jelema anu leuwih kuat. Kitu lumakuna kahirupan dina waktu ayeuna teh. Jadinya alus e lamun hidep. Hayang diajar ilmu silat mah. Punten ye akang sareus bade nuntut tanggung jawab ayo mangati sepeda aya kaributan sareng salira. Namun keluarga akang di dieu bingung kumaha nyeung hareupanana. Upama guruna Jumara jeung Marjan datang ngarojong ka dieu. Kitu tah, ayo manganti unggeut terus kedah dirisan. Abdi memang tos sakedahna ari tanggung jawab Kang. Margi abdi tetep yen masalah jeung Jumara katut Marjan. Tanpa aya pangaruh ti mana-mana, estu dorongan ti lebet. Anu akhirna abdi ngalakukeun tindakan mere pangwarah ka eta dua jajaka. Sianten upami memang bakal kitu, bakal aya buntutna tina ieu kajadian, sakedahna dari abdi tanggung jawab Kang. Juragan Gandara umut-umutan dibarung jeung seuri terus kedal di lisan. Syukur, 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 syukur atuh lamun kitu mah. Tenang keur kulana oge ari kitu mah ayu manganti. Artina bakal bisa saretibra moal make kudu boga pikiran nu lain-lain. Dina daratangna oge ka dieu geus henteu kudu salempang. Sabab kula percaya sapinuhna karena kemampuan ayu manganti. Ya nuhun bae upami dipercantan mah ku juragan. Anu hartos abdi aya di dina oge moal tumarumpang atanapi arisin. Ini mudah-mudahan be atuh ari harapan mah. Cuma ada serang Marjan sadar karena tindakan anak.
upami dugikeun ka mangadu sareng mangarupan guruna masing-masing. Estu mangarupa tindakan anu salah. Memang kitu ari harapan atawa kahayang urang mah. Tapi kula geus bisa maca kana kahayaan anak teh dua jelema. Anu bakal tetap ngunek-ngunek jeung panasaran hatena gitu. Komo ieu kangaranan diwiwirang di hareupeun umum? Loba anu ngalajuanan. Yakin maranehna teh moal daekeun cicing lamun can mayar ka nyeri hatena. Nya bener henteu aya caritana mah Aji. Juragan Ganara ngaret ka Aji Sutra anu jadi anakna. Anu direret unggeuk bari terus kajawab. Leres amah. Jumara jeung Marjan memang jalma-jalma anu sulit ati amah. Lain sadar ku kajadian anu tadi, tapi maranehna bakal terus nyungkelit hatena. Hayang bisa ngabales. Abdi oge yakin pisan, sabab memang apal pisan kana adatna amah. Ayu mangan tinga bagi paneuteupna ka juragan Gandara jeung Aji Sutra terus carita deui. Ya, upami memang kitu kaayananna. Sakumaha anu disangamkeun ku abdi, taya bayana keur abdi mah. Keun abdi engke anu bakal nyingharepanana. Anu jelas abdi taya maksud pikeun ngawiwirang atawa ngahina dirina. Tapi tujuan abdi mah sangkan malanehna jadi sadar. Pikeun meunang ke rasa cinta sanes ku cara anu saperti kitu. Aji Sutra unget-ungetan. Bisa katingali dina paroman beungeutna ngadenge ayu manganti bisa dicanet di dinya teh bungaheun pisan sigana teh. Kadenge Aji Sutra nyarita deui. Akang sakali deung nuhunkeun ye kana kasadian ayu tiasa dicanet di dieu. Komo upami tiasa ngalatih jurus ka akang mah sareng laras anting pun Adi. Kumaha satuju laras anting dajar jurus ka Ce Ayu? Laras anting imut kelancekna terus ngajawab. Satuju tukang Aji. Ce Ayu oge geuningan sanaos itu anu geulis. Pan ilmu silat hebat. Tapi oge upami engke saperti Ce Ayu pan moal sieun nya hareupan lalaki anu kasar. Dilawanan ah meureun ku Laras. Teu sawios pan upami abdi janten jawara wanita amah. Laras anting ngaret ka juragan Gandara anu jadi bapana. Anu diret unggeuk bari seuri terus ngajawab. Janten naon malah halus ceuk amah mah Laras. Ceuk amah oge dina kahirupan kiwari jadi katang tuan. Jelema anu lemah mah jadi korban jelema anu kuat. Teu kurang-kurang apan jalma anu leutik jeung teu bisa silat jadi korban jalma jahat anu memang jarago silat. Ama mah syukur we nu aya. Mun Laras anting bisa jadi seperti ayu manganti. Komo geus puguh kangaranan lalaki seperti Aji mah. Penting bela diri mah penting. Laras anting ngareret ka ayu manganti terus nyarita deui. Kitu Ce Ayu. Janten Laras kedah dilatih jurus ku Ce Ayu. Sing dugikeun ka jagoan saperti Ce Ayu lah. Engke upami aya lalaki anu kurang ajar ganggu ka Ayu teh, Laras mah sieun tawa tapi diwarah meureun ku Laras oge kitu seperti anu dilakukeun ku Ce Ayu ka jamara sareng ka Marjan. Aji Sutra panuju dibe hatena ngadenge carita anu jadi adina seperti kitu. Jelas upama bener nepikeun ka kitu dina harti ayu manganti saya gadiri ngalatih jurus ka Laras anting jeung dirina. Ayu manganti bakal beki leuwih lila aya di dieu. Kadenge Aji Sutra nyarita deui bari neuteup antem ka ayu manganti. Kumaha Kang mah kangaranan lalaki ayu upami henteu masa gedina pangarti bela diri mah. Reku mangkang bisa bela ka kula warga di sorangan. Cacakan di sorangan oge henteu mampu dibela. Janten ulah kapalang lah. Mohon bela be ieu mah kitu.
Ayu manganti ngaringhap narik napas panjang. Bari ngomong sorangan dina jero hatena. Nah kunaon aing bet jadi kalibat kana masalah anu kieu ieu teh. Padahal Kang Angling oge cang kapanggih laratanana. Cang bisa dipastikeun nasibna. Ayeuna bet kalah kajadi di ayeuna dieu. Memang berat deui ditolak kana. Sakit itu semuanya aja ngajena ya keluarga teh ka diri aing. Ayu manganti jadi ngahulang semu anu bingung. Ingat deh karena tujuan anak anu hayang neangan laratan ngenaan jaka sidangling jajaka anu dipikat cinta na. Juragan ganara mepeskin lamunan ayu manganti. Sabab gandengnya deh sorana anu cumarita. Tak gitu weh ayu ayu nama. Lerekan behela, engke diatur jeng dipernahkan ku ajinya. Sakai deui, ulahnya mah lah. Dekul tu marumpang di dia mah, anggap weh di keluarga sorangan. Kucara gitu malah lebih suka jeng bagja pikeun diri kula mah. Ayu manganti ungek bari ngawalon. Mangga, atuh nuhun juragan. Kana sagarupi kasayanana. Di baturan ku Aji Sutra jeung Laras Anting. Harita yubanganti dipernahkeun. Malah kamarna oge dititah milih ku sorangan. Da puguh imah anu sakitu gedena, kamarna oge meni loba. Ayu manganti era aya sabab dirina teu sirikna sagarupa dipupujukeun. Jadi beuki beurat pikeun dirina upama nepikeun ka kudu nolak kana kahadianana. Urang tinggalkeun heula kaayaan ayu manganti anu jadi kabaud karena masalah anu memang henteu diduga ti angalna ku dirina. Sedengkeun di tempat sejen harita jaka sinangling anu terus-terusan latihan jurus jeung kirana. Wanoja anu memang neundeun perhatian anu gede ka jaka sinangling. Dua nana kawilang eueuh kacape jeung henteu bosenan dina ngalatih jeung latihan jurusna. Ti poe ka poe pikeun kirana mah campur gaul jeung jaka sinangling. Bet beki tumuwuh rasa simpati ka pribadina jaka sinangling. Malah lain kan ukur kitu wungkul. Tapi oge ngarasa tenang sabab didinya jadi aya anu ngabaturan. Masing-masing bisa ngarasakeun ayana kacocokan hate mangsana dina campur gaul. Saperti harita leureuh tina latihan, duanana terus ngalobrol. Kadenge kirana anu harita cumarita. Terus terang abdi muji ya ka Kang Jaka. Margi tetela kaetang cepat geuning dina nyerepkeun mengenaun anu dilatihkeun ku abdi ka Kang Jaka. Jaka sinangling nyerengeh seuri. Maehna oge ngerasa aneh jeung kaget sabab ayeuna beut bisa mampu neuleuman ilmu silat. Akang oge masih keneh can ngarti ieu teh. Nah, ayeuna mah dilatih ku kirana mah buat bisa geningan. Meureunan mana kitu oge geus ngajodo. Akang kudu diajar silate ka kirana. Tos henteu kedah nyabi-cabi soal eta tukang ah. Anu jelas abdi ngiring suka sang bungah we nu aya. Margi naon anu dilakukeun ku deui abdi mangsana ngalatihkeun jurus ka Kang Jaka tos tiasa ayeuna mah. Upami aya nu niat jahat teh Kang Jaka teh kedah lumpat. Atuh ari kudu lumpat mah keu naon akang diajar silat takirana nya. Yang mending keneh jadi tabib we. Tapi jadi tabib geus moal bisa deui. Da jimat akang kembang pancawana direbut ku si topeng mayit. Tah anu ngaran si topeng mayit Kang? Sanajan bener manehna jelema jahat. Tapi lantaran ilmu silat teh hebat, bari jeung nebarkeun mamala dina tindakanana, tetep bae aya dina kameunangan.
Cecep bae aya dina kameunangan. Anu lemah bae anu jadi korban mah. Nu maca kitu kirana seperti anu karanapan ku Akang. Kamaranan jadi jelema anu lemah teh bisa naon-naon mah ah sangeunahna we diulinkeun nyawa teh. Uhargaan. Sangang abdi oge pangalaman anu kitu teh. Ku urang kedah dijadikeun cambu Kang. Jami salasna henteu aya anu bodo Kang. Henteu aya anu belet, anu belet. Asa memang aya cita-cita dina hirupna diseranganku sumangat dina jero dadana. Marigi si topeng mayit oge masih kene sami apana jalmi seperti urang Kang. Bener kirana si topeng mayit oge saruannya jelma kawas urangnya. Lain jantung cau. Bener-bener kirana. Da sukuna dua, lengena dua. Ngan bedana teh gerakan anak terbeda ti setan. Kacepetan anak eta mengajadikan matak aneh teh kirana. Ente keda aneh Kang Jaka. Kitu nate lantaran ku leukeunna dina latihan disarangan ku tahapan ajen pangartina anu memang tersanggung punjul we. Tah supaya urang duaan bis naon teh bisa leuwih ngamekarkeun diri dina latihan kumaha nya sabab akan can tangtu wani yeuh lamun panggih jeung lawan nu sabenerna. Abdi pan kantos ngajelaskeun ka Kang Jaka. Sanaos urang latihan teras-terasan Kang Jaka. Sakumaha hebatna urang latihan oge, sakumaha luhurna ilmu anu ku urang diyakinkeun, upami henteu disarangan ku pangalaman, tetep we bakal kirang ajena Kang. Margi anu bakal langkung ngasakeun tahapan pangarti dina ilmu silat, teu aya deui kajaba pangalaman Kang. Margi pangalaman mah jelas. Tos sanes latihan deui. Namun estu tarung anu saleresna kitu Kang. Jaka sinangling ngahulang siga nu mikir. Neuteup antem ka kirana teu lila terus nyarita deui. Kira-kirana urang bisa henteu amun neangan pangalaman. Kirana imut bari ngawalon. Sasama kieu Kang Jaka. Ti waktos masih kene nuju aya guru abdi. Kantos abdi negerakeun maksud hate anu hoyong neangan pangalaman. Nanging harita mah dihalangan ku guru abdi teh. Lantaran can waktuna cenah. Sabab abdi can sapinuhna Kang. Can sapinuhna nyangking ajen pangarti ti anu jadi guru. Nanging ayeuna guru abdi tos teh aya. Salesana ti kamari-kamari ieu kene sateacana abdi nulungan Kang Jaka. Tos aya emutan abdi hoyong milari pangalaman teh Kang. Jaka sinangling katingali jadi hegar paroman beungeutna. Memang leuwih hade latihan teh bari jeung neangan pangalaman. Kitu ceuk pikirna. Sabab lamun terus silila teuing aya di dinya bisi bosen. Nah, aku ratu mun kitu mah pikiran kirana jeung Akang. Jadi maksud Akang mah latihan terus dilakukeun tapi urang henteu ngaduk-duk cicing di dieu kitu maksud teh. Nyaeta bari neangan pangalaman teh. Kitu oge lamun kirana satuju da Akang mah ukur murid. Nya Akang mah nurut we kumaha anu jadi guru kitu. Ya atuh ari kitu mah teu naon sih Kang. Ngan ari keur Akang mah tetep beda anu ngalatih anu mamatahan Akang dina hal jurus teh kirana nya. Nyumun abdi. Nyeta kitu nu matak kirana ge tong bosen-bosen nya. Tong bosen-bosen ah kejeung bosen sagarupa ari Kang Angling. Ewa ah. Kang Jaka mah anger aritos nyebatkeun ka abdi guru teh. Di antara urang henteu aya guru teh aya murid Kang. Anu penting urang sami-sami diajar bae ayeuna mah.
Margi abdi oge rasa masa hebat, Kang. Sami masih kena diajar. Nya ngerti akang oge lah. Kirana teh guru akang. Ya nyangakeun calon ku Kang Jaka eta mah ari tetep kaungan pamadegan kitu mah. Nanging Kang Jaka tos siap kitu mayunan cobaan naon teh? Mohon rupi-rupi cobaan kitu. Mangsa urang runtah milarian pengalaman, Kang. Nya upami tos siap sareng giling mah teu sawios, Kang. Nya ari akang mah giling jeung siap. Akang make kudu sieun jeung hareupan cobaan. Apan ini teh oge akang teh sorangan tapi dibarengan jeung anu jadi guru. Canten Kang Jaka mah bade ngenalkeun abdi marina nya. Atuh abdi berat upami kitu mah, Kang. Berat kumaha kirana? Nya berat, Kang. Nanging teu nanaon kitang da sanes oge nyangan pangalaman ari borangan mah nya, Kang nya. Tah, reug-reug lamun kitu mah ka akangna oge. iraha ye urang ngamimitianana yeuh. Nya ari sek abdi mah upami memang Kang Jaka tos gilig sareng siap mah. Nya ayeuna keneh oge teu sawios, urang lumampah. Urang ningali kaayaan dunya luar, Kang. Beda kahirupan jalma anu sawajarna. Kumaha kaayaanana? Siap upami ayeuna, Kang? nya Kang mah siap lah. Di kamari keneh oge Kang mah 86. Siap. Geus aya dina kasapukan kitu mah antara Kirana jeung Jaka Sinangling. Duanana terus runtah ninggalkeun eta patempatan pikeun neangan pangalaman tea. Duanana bari jeung lumampah teh sok diselang ku latihan jurus di mana manggih tempat anu sunyi. Atawa ti iseun geus latihan leuleuh sakeudeung terus arinit deui neruskeun lampah. Kitu jeung kitu we nu dilakukeun ku Jaka Sinangling jeung Kirana mangsa lumampah luyu jeung pamaksudanana anu neangan pangalaman. Dina waktu harita sanggeusna sababara poe lumampah Jaka Sinangling jeung Kirana dipanggihkeun jeung pangalaman anu munggaran. Maranehna duaan ngeureunkeun lengkah sukuna waktu dihareupeunana aya anu megat ngahadang ngahalangan jalan. Tilu urang lalaki anu kaleker boh dina keuritan beungeut tangtungan jeung baju anu make pada sarua saragam. Kirana jeung Jaka Sinangling anu kakara lunta ti tempat padumukanana. Can apal ka jago-jago anu makalangan di dunya kajawaraan. Maranehna duaan can apaleun ka eta tilu urang jalma anu ngahaja megat ngahadang. Padahal eta tilu jalma teh di dunya kajawaraan mah kawilang jago anu geus dikenal ngaranana. Tiluanana geus kasohor meunang sebutan atawa julukan. Tilu bayangan ala saradan mangrupa tilu urang jago anu kamana-mana teu weleh tiluan. Loba jago anu geus jadi korban lantaran tindakanana. Sabab jiluanana memang geus pada puncak elmuna. Cemacak aneh lamun jago-jago anu nyaho mah moal wanian bantrok kakuatan atau apa bentar paham jeung si tilu bayangan ala saradan. Tilu bayangan ala saradan boga pangaresep teu kaup ningali aya wae anu herang. Wanoja anu geulis rupa. Rek lengoh kene atawa geus boga beubeureuh, rek awewe anu boga salaki atawa lengoh, asal memang narik kana hatena tangtu bakal diakalan sangkan bisa beunang. Saperti halna harita ningali wanoja geulis saperti Kirana. Langsung katarik hatena kahudang nafsu birahina. Geus teu ningali inditna keur babarengan jeung Jaka Sinangling anu matak langsung harita dipegat.
Kirana anu ngarasa leuwih tanggung jawab kana kasalametan Jaka Sinangling. Langsung harita tumanya ka tilu bayangan Alasaradan anu ngahalangan jalan. Saha andika tiluan? Naon maksud make jeung halangan jalan sagarupa? Henteu kudu ganggu ka kuring anu kalumampah. Leuwih hade berjalan. Sok berjalan. Sikep jeung caritan Kirana henteu bere budi ka eta tilu jalma estu tandes nakranan. Salah saurang ti si tilu payangan Alasaradan ngalangak seuri baitus nyarita. Bener teu salah pilihan urang teu euy. Teteh jiwa nu jakeulis teh galak keringan euy. Anu kieu yeuh anu hese neangan mah. Halah. Gelis. Akang tiluan anu kedah mah. Tilu bayangan Alasaradan nu katelah mah. Akang geus henteu aneh deui di dunya kajawaran mah. Sabalikna anu gelis. Saha ieu teh? Ari ieu saha salaki atawa babeureuh? Kirana neuteup seukeut anu nyarita bari terus ngomong deui. Kuring Kirana. Ieu Jaka Sinangling. Leuwih hade andika tiluan urang neangan pucuk ti girang. Neangan kaributan sabab di antara urang teu boga masalah naon-naon, Lin. Teu boga masalah naon-naon. Memang tadi mah memeh urang panggih teu boga masalah Kirana. Tapi ayeuna sanggeusna urang dipanggihkeun di dieu, jelas di antara urang aya masalah. Nah, naon masalahna kitu? Kuring panggil goge, panggil oge kakara ayeuna jeung anjeun tiluan. Ulah ngajan jangan gara-gara Andika. Waduh, hoi. Pasuan mah yo, bungan Kirana geulis rupa yo. Yo, akang tiluan jadi katarik hati. Kapentang rasa. Tarateng suka jengpak jala upama pisanak sana. Ngapi milik anu gelis. Sanajan ukuran sapeting. Benar tuh, oi. Ngareret ka dua baturna. Anu dileret saleserian. Seri-seri iblis anu matak pi kacuaeun. Puguh pikiran jadi nafsu. Sikap yang carita anti tilu bayangan Alasaradan benar-benar kurang ajar.